Tafsir. Oke, belakang. Oke, insyaallah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nama Sofina 52. Bagian wakil tutup ya. Kalian harus melewat. Wakil tutup. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta narallaha jahrah. Wa idh qultum lan ing dalam waktune ngucap sira kabeh. Wa qad kharajtum lan teman-teman wis metu sira kabeh ma'a Musa sarta Nabi Musa ditangtadiru dalam nyentah jaluk pangampura sira kabeh ilallahi maring Allah min ibadatil ijri saking ibadah dene pedet kata Nabi anak sapi wa sami'tum lan ngarum sira kabeh kalamahu ing larasane Musa. Ya Musa, he Musa, lan nu'mina, ora pisan-pisan iman kita laka kana sira hatta nallaha sehingga ningali kita Allah ing Allah jahratan hale terang-terangan, ayanan tegese terang-terangan. Fa akhadatkumus sanyaqah, maka ngalaku hukum ing sira kabeh as-sanyaqatu apa jeritan. As-sayhatu tegese jeritan fahutum maka maut sira kabeh. Wa antum tanzurun hale utawi sira kabeh tangturna iku pada ningali sira kabeh ma ing barang halakan manjingnya si mabikum kalawan sira kabeh. Tsumma ba'atnakum kare-kare ngutus kita kare-kare ngutus isun agung hukum ing sira kabeh. Ahyainakum tegese nguripaken isun agung kum ing sira kabeh min ba'di mautikum saking sausune maut sira kabeh la'allakum tashkurun nyata sira kabeh tashkuruna iku syukur sira kabeh nikmatana ing nikmat isun agung bidzalika kalau mongkono ba'tu wa dhalalna 'alaikumul ghamam lan ngaubi isun agung 'alaikum ing atas sira kabeh al-ghamama ing mega satarna tegese nutupan isun agung kum ing sira kabeh bisahabi kalawan mega arroqiki kang tipis min hari syamsi saking panase serengenge fitihi idul padang ti wa anzalna alaikum lan nurunaken isun agung alaikum ing atas sira kabeh fihi ing dalam ti almanna ing madu putih wasalwa lan madu puyuh huma utawi karone manna wasalwa antaran jabinu iku madu putih ataron jabinu iku madu putih watoiru lan manuk asamaniyu kang bangsa puyuh bitahfifil mimi kalawan den tahfif mime kalawan tahfif kalawan ngentengaken mime wal qasri lan nyendekaken wa qul lan ngucap isun agung kulu min thayyibati ma razaqnakum kulu pada mangan sira kabeh min thayyibati ma saking pirang-pirang enak barang razaqna kang rezeki isun agung ku ming sira kabeh wala tadkhuru lan aja nyimpen sira kabeh fakafaru maka kufur ya Bani Israil an ni'mata ing nikmat wa dakhurulan nyimpen ya Bani Israil
Faquti'a mangka den putus ya rizqi anhum saking Bani Israil. Wa ma dhalamuna lan orna pada ngadolim ya si Bani Israil na ikisun agung. Bidzalika kanu idkhar. Walakin kanu anfusahum yadlimun. Walakin tetapi nekane pada ana ya si Bani Israil anfusahum ing pirang-pirang awak dewek ke Bani Israil yadlimuna iku pada ngadolim ya Bani Israil. Li ana wibalahu karena satu gune karusakane dzalik alaihim iku ingatase Bani Israil. Wa idh qulna wa idh qulna wallahu a'lam bis-shawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Urang masih kene nyaritakeun kisah Nabi Musa alaihi salam. Karena ieu kisah tertuang di dalam Al-Qur'an penting sekali kurang kedah diketahui. Minimal kurang diajarkeun deui ka anak-anak daripada cerita teparugu. Sok yang diceritaan teh pangdak kalitik mah nya. Geus bae cerita ke Nabi Musa urang supaya mengenal. Can dikaji tafsir mah na geus ingat kana riwayat-riwayat, kana kisah-kisah. Karena Al-Qur'an ieu lengkap isina nya. Anu 30 juz 114 surah 6666 ayat 77.450 kalimah 10.025.000 huruf eta isina lengkap anu 1000 ayat 36.666 ayat teh eta anu 1000na tentang perintah, anu 1000 deui tentang larangan, anu 1000 deui tentang janji, 1000 ayat itu tentang ancaman, anu 1000 deui tentang kisah-kisah. Orang tadi kisah Nabi Musa, 1000 ayat itu tentang kejadian-kejadian, tentang 1000 tah. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000. Tinggal 666 ayat deui. Mungkin 500 tentang halal haram, anu 100 tentang nasikh jeung mansuh. Anu 60 eta zikir, tasbih dan lain-lain doa di antarana. Kabehna pas aya 6.000, 660 ayat. Nah, orang kori termasuk karena bagian kisah. Jadi nyaritakeun halal haram. Pan kamari teh Nabi Musa alaihi salam anu dikejar-kejar ku Firaun. Laju pan kabur jeung Bani Israil. Gara-gara nama eta teh sampaikeun di awal nama di keur waktu leutikna Nabi Musa alaihi salam panaik undang-undang eta teh PSBB, pembunuhan seluruh bayi badot. PSBB gara-gara naon dukun teh anu jumlahna harita teh 72 dukun anu diketuai ku Bahros ngaranna. Jadi Bahros eta ketua dukun di zaman Nabi Musa, di zaman Firaun sebanyak 72. Eta ketuana eta adalah Bahros. Mata kuari anu sok jadi dukunnya sok dipanggil mbahnya. Mungkin ngambil tidinya kada. Setiap dukun sok dipanggil mbah, tapi setiap mbah eta dukun. Lantaran ketua harita teh 72 teh eta ngaranna Bahros, lain ngaranna Rosi, mbah eta mah emang ngaranna Bahros. Eta ketua dukun harita 72. Ngan ketika dilawan ku Nabi Musa alaihissalam eta kabeh eleh 72 teh akhirna asup karena ajaran agama Islam, mengikuti karena Nabi Musa alaihissalam.
mata kalau kuari duduk kunan kan geus jadul atuh. Ketika zaman anu ketua na bage baros berikut anu 72 teh sadar masuk ke Islam. Ieu mah kuari mulai deui. Mengenan menyan. Dari jeung neluhan batu nusukan boneka. Atuh sejadul eta. Jadi tos diubah eta ku Nabi Musa alaihissalam harita. Ngan meureun mesti keneh aya nu kabur meureun haritanya di antarana 72. Diturunkeun deui sampai ka kuari lestari. Ta terus eta nu kamari teh panya sampai ke ditinggalkeun ka gunung Turisina balik ti ditu ka nyarbah patung sapi. Ngacok di beta Bani Israil. Akhirnya pan titah tobat, ternyata tobatnya di syariat Nabi Musa alaihissalam beda deui jeung kuari. Ari urang mengeunah kuari mah tobatna. Hasil doa Kangjeng Nabi. Baheula mah kitu tah tobatna. Titah ngabunuh anu endah kanu teu endah. Eta harita sampaikeun mencapai 70.000 jelema terbunuh. Ngan teu di stop ku Kangjeng ku Nabi Musa alaihissalam. Geus cenah sesana mah dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Ngan ke Allah berfirman deui ditahan ka Nabi Musa alaihissalam supaya milih sebanyak 70 orang di Bani Israil anu teu ikut-ikutan nyembah ka anak sapi. Tah naon eta 70? Titah nuturkeun ka Nabi Musa arek munajat deui ka ditu ka gunung Turisina. Tah akhirna eta 70 teh anu terpilih ngabring ilu nuturkeun Nabi Musa ka gunung Turisina. Padahal ti awalna tos dirinya ketika tapat teh diberi kitab Taurat selama 40 hari 40 malam. Kuari ka dieu deui tah santos ngahukum orang-orang Bani Israel anu nyembah patung sapi buatan Musa sendiri. Barang kadinya ke ka gunung Turisina. Allah berfirman ke Nabi Musa, eta kabeh 70 ngadengieun. Karena suara nu hakiki. Jadi Allah eta kan suaranya, Allah kan berkalam kayak dengan tauhid, berkalam. Kalam eta beda jeung makhluk. Ada ulama kan kalam eta aya panjang, aya pendek, aya harus, aya lalahunan, aya tasdid, aya huruf, aya suara. Kalau mau asli mah teu bila harfin wala sautin tanpa huruf, tanpa suara teh tasdid, teh jabar jr, teh panjang pendek, teh idgham, teh gunah segala macam teh. Kumaha tadina cek urang aya suara model kitu aing mah teh kahati. Ulah wa kamikiran Allah cek Kanjeng Nabi tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatillah. Geus pikiran memang Allah, ulah wa kamikiran zat Allah. Lain teh kapikiran otak maneh terlalu kecil, memikirkan hal yang besar, mau kepikiran lah. Coba pikiran kurang omongan hate. Eta hate urang sok ngomong kan? Jelas hate kurang tapi huruf, suara eta karak hate, teh kapikiran kurang cara ngomong eta. Eta kayak gitu, anu 70 teh bakal ngadenge kayak di gunung Turisina ketika Allah berfirman kan Nabi Musa, eta kabehan pot ngadenge. Ngadengena kan kucuri hakiki, tapi kucuri batin. Kayak tidinya diberi anugerah gitu, kalah mah cek istilah urang teh mah diberi hati minta jantung. Kalah mah hayang ngadeuleut ke Allah setelah terang-terangan. Jeung suara aku ngeunah hayang ngadeuleut langsung. Sampai ngancam sagala Nabi Musa, "Kamu mau iman cenah lamun teu ngadeuleut." Jadi dia wa idz qultum ketika maneh Musa nyarita kapan wa idz qultum ketika aranjeun Bani Israil ngomong wa qad kharajtum aranjeun pan keluar ma'a Musa bareng jeung Nabi Musa ngabri tujuanna naon lita'tadiru rek minta hampura, minta ampunan kasaha ilallahi ka Allah Subhanahu wa taala min ibadatil ijli tina nyembah anak sapi teh anu terbuat tina emas anu di auran irungna jeung bulutna teh tapak kuda malaikat Jibril sehingga bisa suara sapi akhirnya disembah ke Bani Israil. Tah akhirnya dipilih tahun 70 anu kita nyembah supaya rek munajat ka Allah minta panghampura. Wasami itu kalamamu kunal dekat 70 hari ngadenge karena kalamna Allah. Ya Musa, he Musa lan nu'mina ngomong lagi apa? Bani Israil teh anu ngikuti anu 70-an teh. Ya Musa lan nu'mina laka hatta narullaha jahra.
Hei Musa, lan nu'minu moal kami mas sampai ilah ge pakai lan napi nasab istiqbal. Lan nu'mina moal kami sampai ilah ge moal kudu iman, moal kudu percaya, moal kudu tasdik, moal kudu ngabedelkeun kana maneh Musa hatta narullah jahratan sampaikan kami daek iman lamun ningali ka Allah jahratan secara bungkeulekan. Ayana tegasna mah ngebelgedeg kitu secara bungkeulekan kadeu karek kami rek iman ka maneh. Tapi lamun teu ngageup moal sampai rek kudu iman. Kumaha eta? Fa akhadat sa'iqah maka kita kene nyamper ke Bani Israil as-sa'iqah jeritan. Jadi as-sa'iqah jeritan anu dahsyat. As-saihatu tegasna jeritan. Saking dahsyat eta jeritan fahutum eta Bani Israil 70 teh paraeh kami. Eta jeritan ternyata jeritan ti malaikat Jibril. Saking kenceng eta jeritan sampai keluar api. Saking kencengna, pan motor kayak gitu nyala belendagan satu sampai keluar sudutnya ya. Iya malaikat Jibril kan jerit melotot langit monceak mapakan mega sampai keluar api. Eta Bani Israil 7-an teh anu 70-an teh renghe tutung ka beuleuh. Wa antum tanzurun padahal nyaksian kejadian eta. Wa ma halabikum ma halalakum nyaksian ma kana perkara hala anu nimpa biku karanje kuari panamun samar gelap teh panamun tarutung jelemanya eta harita cerita malaikat Jibril eta sampai ngawal nyala api sampai ke tarutung kabeh anu 70-an sedekah cek Allah dari apa ngadeuleuh ieu keur berusaha Allah mengingatkan kenikmatan anu dilimpahkeun ka Bani Israil kudu ngacak bae sampai ka keluarga. Lalu dalil Bani Israil eta. Summa ba'asnakum. Kemudian kami dibangkitkeun cek Allah. Ahyanakum. Tegas nama kami cek Allah ngahirupkeun ka aranjeun. Min ba'di mautikum setelah aranjeun paraeh. La'alakum tashkurun tujuanna supaya aranjeun dek bersyukur, dek berterima kasih cek Allah. Nikmatana kana nikmat-nikmat kaula. Bisa dika ku jalan dibangkitkeun deui. Coba lamun diteruskeun eta. Karena neraka bisa jadi. Eta mah dihirupkeun ku Allah, harup deui bangkit eta 70. Padahal tos reke. Nah, ini jadi dalil para ulama ayana mati suri, mati keseren. Jadi ulah ngomong-ngomong mustahil, emang aya di zaman Nabi Musa lagi. Jadi tos maot ke Allah dihirupkan deui. Dan diulang kadang-kadang meureun cuman pingsan nya. Padahal ke maot, tapi bisa bae cek para ulama ini dijadikan dalil dengan ayat ieu bahwa ayana mati keseren. Cek orang mati suri. Jadi tos maot misalkan, ku Allah dihirupkan deui. Lamun Allah berkehendakna bisa. Nah, namun geus ka alam akhirat mah moal bisa balik deui. Sampai ke alam akhirat. Sanajan dicerita, aya anu ngajerita ka luhur, boga harta teu disunapohkeun, hirup kan colok terek ibadah, ngajerit mana ketika itu dengan situasi anu menegangkan di akhirat. Anu pake dan luar biasa. Ngajerit mana laula akhartani ila ajalin qarib fa saddaq wa kum minas sholihin. Muntah Gusti abdi diberi kesempatan deui. Sakitu we alam dunia. Abdi rek sedekah harta abdi dibebaka. Teu kabawa ka dieu, teu sedekah keur bisa sakitu we bangkitkeun. Aju abdi rek berlaku saleh. Atuh kagol kan moal bisa. Nah, tapi ku Allah aya kitu terus maot dihirupkeun deui. Ya, seperti di zaman Nabi Musa sebanyak 70 orang yang tutup akibat cerita malaikat Jibril eta dibangkitkeun ku Allah. Supaya Bani Israil bersyukur, berterima kasih atas nikmat-nikmat. Wa dhalalna 'alaikumul ghamam. Tadinya Allah merintahkeun merewahyu ka Nabi Musa supaya ngajak anu 70-an teh ka mana? Mau ka ditu ka Baitul Muqaddas. Kita berjalan ke Baitul Muqaddas aya di Palestina. Geus ka ditu cenah Musa ajak 70-an ka Baitul Muqaddas. Eta barang datang ka hiji gurun pasir. Gurun pasir mah semua ada takan kayak penghalang. Eta aya ngaranna padang tih eta jurang lembah anu aya di antara Sam jeung Mesir. Ya bisa ke negara Mesir di Sam itu tadi teh kabagi 4 negara. Palestina di antara. Eta aya nya padang tih
Tak ketika masuk kadinya pan ieu eta Nabi Musa, Nabi Harun sakurun ieu adik kakak eta Nabi Harun jeung Nabi Musa. Iya. Berarti di zaman eta mah 3 nabi sekaligus kalau diutus. Terus sama-sama Nabi Su'aib jadi pituhan Nabi Musa kan. Mas kawina baik tangangon. Ya, laju Nabi Musa jeung Nabi Harun. 3 nabi. Ternyata Nabi Musa jeung Nabi Harun berangkat jeung Bani Israil teh barang datang ka padang ti. Ternyata lamun poin benarnya urang teh sok leumpang ka hiji daerah, urang mangarasa balik kan tapi da joli kadinya. Ka beulit tali Bandung benar. Orang Bandung. Eta di zaman Nabi Bani Israil ya. Eta kurung di dinya di padang teh. Jadi manehna asa leumpang ti isuk ka dieu. Barang asa keluar tidak ada eta. Barang ngeuh ieu pada di dieu bae. Eta selama 40 tahun teu sakideung. Bari situasina padang pasir, entah eta tangkal di jajan, matahari terik panas jasa. Makanan teu aya, lapar. Maka ku Allah ge cek Allah wa dhalalna pan kami cek Allah di tiungan di iuhan alaikum ka aranjeun Bani Israil al-ghamama di tiungan di ayuhan ku awan satarnakum tegas nama kulan ditutupan aranjeun bisahabi make awan arokiki anu ipis pan segerta menjelang panas aya awan cek depan tiis. Jadi ditutupan ku awan anu ipis min hari syamsi mencegah tina panas na tina terik na matahari fitihi di jero padang tih anu teu aya tatangkala teu aya penghalang sama sekali. Laju kumaha daharna wa anzalna alaikumul manna wassalwa cek Allah kan kami diturunkeun ka aranjeun fihi di jero padang tih teh almanna diturunkeun madu putih pikeun inumanna wassalwa jeung man puyuh pikeun dahareunana. Disenangkan terus Bani Israil mah geus dikurung ku Allah. Lah tahu Bani ngalawan eta harita Bani Israil. Ketika diajak ka bertemu Qodas, tadayekeun meron. Akhirna terkurunglah di padang teh. Akhirna kabawa pan kabehan Nabi Musa segala tidinya. Nabi Harun. Akhirna Nabi Harun ti heula eta maotna. Di jero eta ketika kakurung di padang teh. Maot ieu Nabi Harun benar satahun Nabi Musa di maot. Ke waktu Nabi Musa can maot mah eta geger keluar bahwa Nabi Musa lah anu ngabunuh kana dulur sorangan. Ya, geger. Dan akhirnya tayang gede kadinya. Ya, dibangkit gede bahwa lain dari pembunuhnya. Tapi dinya Nabi Musa ge maot menang setahun. Cak kalau ada teh pedang teh. Akhirnya anu di SK jadi nabi aya deui Nabi Yusa bin Nun. Urang terkenalnya Nabi eta mah. Eta nabi keneh. Kan termasuk karena anu 25 teh anu wajib diketahui mah kurang 25 bae. Adapun ya Nabi Yusa bin Nun penerus tina Nabi Musa alaihi salam eta jarang anu apal. Eta ketika di padang teh eta kitu. Anu diangkat dari Nabi eta. Nabi Yusa bin Nun. Eta di ngeunahkeun ku Allah di padang teh ge. Panas diiuhan ku awan. Barang nginum dibere madu putih. Dahar diberi salwa mangkuyu. Lalu cek Allah kulu min thayyibati ma razaqnakum. Geus segala daharan paranjeun Bani Israil min thayyibati ma razaqnakum tina anu bagus-bagusna naon bae anu geus dirizqikeun ku kami ka maneh. Wala yahruju wala tadkhuru. Ngan omatnya ulah di stok. Bisi nyesa kitu disimpen jeung kayak ulah. Fakafaru kunau eta Bani Israil ingkar deui bae terhadap nikmatna kufur nikmat fakafaru nikmata eta Bani Israil kufur nikmat deui bae palawan disenangkeun ku Allah dicarek ulah nyetok wadakhoru kudu disetok nya bisi isuk eueuh naon meureun palawan terus mau dijamin megana terus ku Allah dinaungi di dinya mana jeung sawat terus ku Allah diturunkeun ngan awas cenah ulah disetok kunau kupur nikmat deui bae kalah ngabangkang kana perintah Allah kalah nyetol akhirna kumaha pakutina anhum akhirna eta rezekina teh diputus di Allah kalah parah laju Allah zalim ngurung di padang teh teu kaluar-luar selama 40 tahun
Zolim tah ta Allah. Wa ma zalamuna cek Allah. Wa ma zalamuna. Yang wa ma zalamuna cek Allah teh kieu naon ta eta orang-orang Bani Israil nyetok kana makanan teh ya. Mana di stok, tahu di stok padahal bicara menang ya, menang di stok, tapi belum di stok. Kalau mana nggak boleh ke Allah, jangan bangga karena perintah Allah. Cek Allah wa ma zalamuna. Entah eta Bani Israil. Lain ngatulin kakula cek Allah. Bisa dika ujalan mana nyetok karena mana jeung salwa. Walakin kanu anfusahum yadlimun, akan tetapi eta Bani Israil ngatulin kana awakna sorangan. Cek urang banyak, oh sudah dizolim, cek Allah udah di stok kemarin. Dua nama Bani Israil ngazolim ke Allah, tapi cek Allah kita Bani Israil yang ngazolim ke kula, tapi ngazolim ke awak sorangan. Non alasana di anna wibalahu alaihim, karena kerusakan atau nabi akibat daripada nyetok kena orang-orang Bani Israil ya, eta alaihim kana serangan. Mana akibatnya? Atau kalau di stop miskin. Anu biasa diturunkan mana jeung sawa anu teu akhirnya kelaparan, kehausan. Selama 40 tahun di Padangti. Berarti kan urang kayak gitu. Ketika orang maksiat Allah Subhanahu wa taala ngabakan kana perintahna, eta urang lagi ngazolim ka Allah. Ulang tahun Allah tadi salatan baik karasa. Wah Allah masan ajar seluruh dunia di setiap pelosok kabeh ibadah kafir hiji jajan teuntungkeun ka Allah. Jeung naon tuh salat urang. Sabaliknya sejak kabeh kafir nuhun salat hiji acan moal takburangan karena kerajaan Allah. Justru ketika orang ngabarkan karena perintah Allah, ketika laksanakan ibadah, eta ngazulim ka sorangan. Namun sebabna lantaran li'anna wibalahu alaihim, akibatnya eta dirasakeun urang sorangan. Urang teu salat atuh urang bakal asup neraka apa? Gara-gara teu salat. Siksana pusat dirasakeun aku urang kene. Berarti selama ieu maksiat lain ngarugikeun Allah, ngarugikeun awak sorangan. Tedek ibadah lain ngarugikeun ke Allah tapi ngarugikeun ke sorangan. Maka ieu kisah Bani Israil urang kudu dijadikeun pelajaran. Ketika nikmat turun kudu disyukuri supaya Allah ditambah. Tapi ketika diingkari kumaha tedek nurut kana perintah-perintah Allah, eta ku Allah terus dikurangi sampai ke mana jeung sawa ge teu diturunkeun deui, putus ku Allah gara-gara ngabarkan kana perintah ditah ulah nyetok kalamah di stop. Wa id qulna wallahu a'lam bissawab. Wal habibul ladzi turja syafa'atu li kulli qawmin minal wali muhtahimi ya rabbi